Iya, binembe euih ti tukang sayur, meser bayam eta 12.500, terus meser tempena 3.000, terus jagungna 4.000, sareng sosisna we 5.000. Hai, assalamualaikum. Tah bayam teh nuju memeh puasa maya 8.000 keneh, ayeuna mah tos 12.500, tambah mahal bae melebihi daging ayam cek abi teh. Tah bayam na tos dipetikan, terus jagungna ge tos ditakolan. Lanjut abi bade ngeuretan bawang. Tah ieu bawangna abi ngan ngangge bawang beureum wungkulnya kanggo sayurna. Lanjut pasian minyak saalit, ieu komporna tos hurung ya ku abi langsung dikusrang kasreng, tah mun tos seungit tembe dipasihan cai. Tah dinten ayeuna mah masak teh hoyongna anu kuah-kuah kitu nya, hoream persambelan kusabab ngamem lada bae ti kamari ning. Lanjut pasihan sesening, penyedap, pecin, uyah sareng gula. Belebetkeun si jagongna terus tutupan. Tah lanjut di abi bade masekan si sosisna nya dikeuretan aralit ieu kanggo si Dede. Tah tadi ge si tempena teh terus dikeuretan ku abi teh nya. Kanggo tempena ge bade digoreng we wungkul ku abi teh. Tos beres ngeuretan sosis lanjut bade ngagoreng tempe. Tah kanggo bumbu tempena seperti biasa abi mah ngangge bumbu sebor. Tempe atos rada setengah matang nembe diseborkeun, terus dikulah kaleh heula abi bumbuna teh kacampur ratakeun we heula. Tah lamun si minyakna teh tos rada diem kitu nya, tah nembe diangkat kusabab ieu teh tos asak, tos garing. Lanjut abi bade ngagoreng sosisna. Gorengna ge moal garing-garing teuing nya. Pindahkeun si tempena, lamun minyakna atos surut. Tah ngamam goreng tempe haneut-haneut beuh mantul, tah ieu abi masak sekitar setengah genep sorenya. Sosisna ge atos diangkat, uyuh dikana sayur, terus lebetkeun si bayemna. Ieu ge masak bayemna ge sayurna ge ngilami-lami teuing nya, tos layu we atos we. Dangke ge asak sorangan ieu nyalirana gitu nya. Pindahkeun si sosisna kana piring, tah di dieu pasakan abi atos beres, aya goreng tempe, tah aya cireng isi, terus ieu aya sosis sareng sayur bening, hayu cuang